orang ninggalin latihan yuk, Teh Eis. Hayu. Aja, misal pada ngirimu ningali anu latihan. Oh, anak ajaib. Iya. Di mana tempatnya? Di pos. Oh, hayu atuh. Hayu. Ujang ngayong apa? Ngayong. Kayak di cana kelak ke tete. Tos di kapungkur, tos nuju SD keneh. Gerakannya naon wae atuh teh. Seueur gerakanna mah. Aya tangan melingkar. Kaki atas. Metik dah. Terus abis ya sama kelas teteh.
Biasa aturin kada seueur latihan we. Tah sabaraha kali tampilan teh? Oh, teu kaetang sabaraha kali tampilan mah. Kan aya Agustusan. Momen-momen penting. Sok aya undangan di pamarentah kita tampil. Teh hai eta teh orangnya anteh. Leang teh abis nyebak. Ini jangan pun aku mau kesin. Menang tuh. Teh ira deui bade latihan. Ke lamun aya waktu latihan. Nya atuh teh engke mah bari ngiring latihan. Teteh oge sugan we langkung maju ti ayeuna. Jadi abi tiasa ngiring. Nya hayu doakeun we teteh cing berhasil.